panas ya man. Gue naik gunung cangkir. Mana nyakar? Kemana sandal nak? Karena aku embe bagaimana sepatu. Gue nyakar. Gue sandal aing pegat doang kabogo, doang bikang be. Sandal kayak pegat. Kade sia naik takil mah dasar jomblo. Tah unu ngurusan unu ngejoken. Eh, jomblo jeung pake karipu. Kuari mah aya sabun eta duwi fungsi, bisa pake mandi, bisa pake sesuatu. Oh, siapa dasar jomblo sabun? Awewe teh loba di luar tadi tuh. Ulah sor diayot. Aing mah ngalaman. Boga ge ngalaman, kuari be pegat ge. Kayak ke duha de wae, unu ngurusan ragag mah sia. Oke. Aing ge naik yo, babari di heubeul ge aing bisa naik, komo naikkan jelema mah, naikkan bikang mah aing mah jago. Aing mah geus tilu naikkan bikang. Dia mah kena hiji. Aing ge boga pamajikan tilu. Anu keur gadis sakali, anak hiji. Sakali anak anu dua nu kuari ieu sakali. Eta kan tilu. Atuh eta mah tilu kali geus salobang doang, iot. Anu keur si ida gadis hiji pamajikan sia keneh, anu kadua mereka ngelahirkan siripan atau pamajikan sia keneh, anu katilu pu anak dua atau tempat pamajikan sia keneh, tilu kali kita sama lubang bae yo. Anak deh hente marah-marah saham meren. Naon bisa naik tuh bisa turun tadi bang ngomong mah pinter naik. Aduh aik gak bisa aik yo. Tulungan dia. Mending naikkan bikang aik daripada naikkan tangkil mah. Iya. Tulungan aik yo. Aja naon mending balik bae. Oke, aing nek balik bae nyar bikang ben babari di saya kana lah. Tadi dia nangarep.